Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, kita kedatangan tamu ini dari Baginda Sumedang, tetangga sebelah. Pak, nami teh siapa? Sarang pun Budi. Ah, Pak Budi, tos pangsiun, Pak. Abdi ah dasanes padamel, abdi mah tos liren di 2015. Ayeuna aya wae di bumi. Mohon karasa nuju nyase ngemapan ngemanfaatkeun waktu. Mohon. Nah, make ujug-ujug ka saung tani resep doma panripuh ngaritna biasa didamel Bapak terus enak kudu ngarit ya kacamata mah geus hideung pemirsa geus riben riben sami topina geus topi sareng si blesi ya iya. Kumaha ya dongengna make hoyong kana domba kan ripuh Pak kudu ngarit sarasa pami nyarios ripuh mah nya ada sadaya padamelan kita ya nu teu ripuh atuh ngalamun wae ge ripuh ngalamun wae ripuh aya resiko ngalamun oge okay, kumaha pami ge ngalamun nyari ge akana ingon-ingon mah saleresna naon teh hiji urang kedah tiasa syukur nya syukur nikmat syukur sanes kanten kantenan ayeuna dina ingon-ingon saleresna nyaketkeun urang naon teh nyantelkeun hate sareng hate antawis hate urang sareng ingon-ingon insyaallah pami ingon-ingon tiasa di biara leres-leres urang ingon-ingon oge tiasa mulang karima kitu rupina kaduana meureun urang teh saatos beres didamel kanggo ngeusi waktos pentingnya mah namalan waktu supados produktif teras ulah ngalumuk pamiasa jiga seulahan sakedik manfaatkeun Ari ditu mah di gunung Pak di lemur di kebon di leuweung barala insyaallah opti baraya saya saung tani upamina aya waktos linggih karo rompok di bagina pamiasa dibasok sukarana kieu Pak jadi gini pemirsa banyak orang yang di masa usia senjanya setelah selesai bekerja bingung ya bagi bingung jadi tidak ada MPP masa persiapan pensiun teh bingung rek naon akhirnya teh tidak produktif apalagi nu lebih parah diem di perumahan saya pekerjaan istri masih muda kurang nages aki-aki ukur ti buruan kak imah ti imah kaburuan kak gitu orang lain pada teu aya sibuk ka ayeuna teh mumetnya Pak mumet. Jadi ngalumuk juga seuseuhan pemirsa nah aya di gunung mah gitu direncanakan kita seperti Bapak ini sudah direncanakan janten ayeuna teh untuk ngisi masa produktif supaya masih bisa bergerak di masa tua masih bisa seger pikiran pres tos sabaraha cing ngung doma ye ayeuna mah kalaresan mun kantun hiji deui nya doma teh kapungkur mah aya dugi kana dalapana mung orientasi na kamari mah kana ari sarasa mah hoyong Garut itu ge Garut kamari panginten Garut na nu kamari mah teu acan nu leres-leres milari galur anu leres-leres dogar gitu doma Garut anu sadayana oge kamari mah halebeta rupina teh nu bahasa anu kamari mah di angore rencangan kejo we saya mau ge dengan kejo dengan kejo jadi karek bisa nyeun dengan kejo eta tah atuh mudah-mudahan ayeuna teh sering ngobrol sareng Pak Haji sareng si Aa mulungan ilmu sanes sareng kantenna mudah-mudahan tiasa penak sareng doma anu dipikahoyo minimal ari ihtiarna saya mah meureun moal goreng-goreng teuing gitu moal goreng-goreng teuing lah gitu ya ayeuna mah resep we heula resep mudah-mudahan tina resep ka ditunda janten artos gitu ti ayeuna mah modal awalna resep we heula lah gitu eta ya janten domana teh bade nu eta wae ah nu ieu we lah pado seragam sareng riben abdi sareng tas mah mana riben pemirsa medet pisan Pak Budi mah ya so ini kali teh sami medet tuh kacamata na sami riben tulang-tulangna lumayan arageng ini petet yang akan dibawa insyaallah mudah-mudahan teras ari nyeri socan kadi mah kantos apalnya Pak sumohon ke ieu da iga kanal turunan-turunan genetik dua ini pemirsa genetik dua kemudian anakan dua jantan dua-duanya jadi nanti kalau ini punya kawin ke dantenan sekarang ada betina ya genetik dari bapak udah keturunan dua jantan komo lamun
kena bikangna aya sajodo gitu ya, bakal sering lah jaluna. Nah, itu silsilah genetik perluna didinya pemirsa. Simohon. Kalau betina ini yang sambung, karena ingin yang sambung kita sudah kawinkan. Nih kita pisahkan dulu. Nih yang ini agak sakit mata, kita obatin dulu. Ini masih muda. Sekali anakan. Ya, kita ngobrol heula pangaos ngayarsa sareng Pak Budi. Ini Kang. Ini anaknya nami teh saha, Kang? Sauki. Kang Sauki, ya nanti dimasukin grup. Bapak gaduh nomor WA? Gaduhin. Kayak dilebatin karena grup lah. Didinya nomor sepatu oke kan. Ah iya, gaduh nomor sepatu. Siap. Ya pemirsa, kita ngobrol heula doma lah tong noong. Anu, pada ngobrol doma maka dia warisan. Alhamdulillah Pak Budi pemirsa tiba ginda, salam ngarit pokona untuk orang Sumedang nih. Kang Sauki. Ini Kang damal di mana, Kang? Wiraswasta. Sambil ngisi waktu lah, bari ngurus petet, ngurus doma. Pak, abdi nyangakeun domana nampi artosna cing barokah kasadayana. Amin. Mulus rahayu berkah salamet, bapana sehat, domana diurusna ge mulus gitu nya. Ini mah bagian ikhtiar. Laras. Amanat sim kuring mah kana doma mah kuncina henteu bosenan. Teu capean daripada urang ngalumbuk teu puguh cicing ti imah kaburuan, tiburuan ka imah, terus daya pada melantep produktif, meningkat sawah ka kebon, hari di hari hirup di kampung malah pikiran anak pres jag-jag. Tahu sih dalam rumah. Tah gitu. Ayah dugi kenen pak, ayah saran masukan ka konten saung tani, ujuk-ujuk hadiah norojol gitu tengah baran tenawan. Kumaha ya. Anu, sok naongan anu, konten mohon anu utami nama kunaon abdi pangna dugikeun ka dugi ka palih dieu ka saung tani saperkawis hiji tos kantenan panginten resep kana udama mah di kapungkur di nuju SD mohon. Sok ngarit sateh kadua na sok naongan konten yeah. Gitu sok naongan konten ningalan domana sarae gitu dibujeng ka palih dieu nya henteu tebih tinu konten. Memang sarai pisan do makna. Mudah-mudahan panginten ka saung tani do makna oge sing ditamihan deui anu langkung sae deui ti anu aya. Bapak anu utamin mah kada namihan do makna. Insyaallah mudah-mudahan ka payuna. Kamari ka atas 2 bulan setengah geus kawin. Ya gitu panjang akeun mana nampi apa. Mangga sami-sami. Amin. Ya diana apa biasa sok ningali saung tani. Wah keren saung tani. Kaos pemirsa biasa kanggo ngarit Pak, kanggo ngarit. Mohon. Ya begitu pemirsa disambung rasa tetap semangat pokoknya ngurus doma mah aya susah aya bungah tapi susah ka bungah mah dina hirup naon wae ge nya hareupna aya wae pemirsa. Dari intina mah tetap semangat lah begitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini kita nganterin si Bless pemirsa yang baru lepas sapi sama betina ini yang sambung sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita berangkat pemirsa nganterin si kaset gelis sing mulus beranahan di itu. Nih kita nyampe pemirsa di Baginda Sumedang Selatan. Nih salam ngarit pokona ke urang Baginda. Kita nyampe ke kandang barunya di sini. Kita nurunin domba dulu pemirsa. Nih alhamdulillah nyampe kandang baru pemirsa. Masih adaptasi lingkungan, adaptasi pakan. Tuh masih rara treret pak. Ulang cileung kene bingung sok jalu. Tonok 5 jukutna ge. Nih tingali arealna ngeunaheun. Pon jukutna ka ditu tuh. Karek dipelak. Dang daunan banyak dieu mah.
ya, mudah-mudahan mulus jadi baranahan. Tuh. Yol kedewek wae. Samutut samutut. Tos wae dua ieu mah cenah ieu meh. Oh, nya di dieu nya. Nya dua wae kieu. Bios. Meh tegeungeun da alit keneh. Da mal kersaeun di pancal ge da atos kawin. Ya begitu pemirsa nih, salam ngarit buat orang Sumedang. Kita ke Baginda nih, anterkeun si Sambung jeung si Bless. Nah ini doma nutus aya pemirsa jajalon. Ieu bodas. Saha namina Pak? Si Gada. Si Gada. Aya batur. Tinggal dibereskeun kandangna yeuh. Hijieun deui jalu. Kayak itu ka dieu. Dieu bikang. Nya lega sakieu mah bitnak. Oh, ieu bitnak ka dieu. Bitnak sakieu we sadayana ka ditu. Ieu jalu hiji di dieu. Muhun. Ini Baraya, ini anggota baru nih Sumedang, Baraya Saung Tani tah. Ngopi aya sepancau. Ngareuna tinggal itu, hey. Cukut tadi itu tuh balong. Ah mal susah deh mah doma lima siki wae mah. Sawah lega. Sawah lega. Sing mulus baranahan wae Pak. Bapakna sehat domana oge marulus. Keun wae lah ayeuna menikmati masa tua ngopi di kandang domba gitu pamirsa, daripada ngalumuk ngulubut. Ukur teh buruan ka jero imah, teh jero imah ka buruan ya gitu mah. Papanasan biar hideung. Gerak, gerak. Sehat, sehat. Salam ngarit pemirsa. Salam papanasan biar hideung. Salam we tonggong. Kita beres pengantaran domba lah. Sini nih. Di Baginda Sumedang.